Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna akhwana ahlin nar adzaban yaumal qiyamah la rajulun tudu'u wa akhmisi qadamaihi jamrotan. Bapak Ibu anu kusim kuring tipi hormat dimuliakeun ku Allah. Jalmi anu seueur mikir jeung anu seueur pikiran bakal katawis benten. Di dieu jamaah anu hadir aya anu nuju mikir, aya anu nuju loba pikiran. Sawioskeun we da. Ku ustad ge moal ditunjuk mana anu keur mikir, mana anu keur loba pikiran. Ya. Kenapa Bapak Ibu? Karena nanti potensi manusia itu akan berbeda ketika dia banyak mikir dengan banyak pikiran. Orang yang banyak mikir, gerakan tubuhnya bagus. Sedangkan orang yang banyak pikiran, dia cenderung diam dan tidak banyak gerakan. Jadi melongkau ustad deh, ngahulang wetata ke loba pikiran. Tapi kalau dia sumringah, walaupun dia kelihatan sedang ini, kenapa itu? Kenapa orang yang berpikir itu kan berbeda. Nah, makanya ada 4 hal yang mempengaruhi pikiran manusia. Yang pertama, apa yang didengar. Jadi Bapak Ibu sering mendengar apa, itu akan berpengaruh terhadap pikiran kita. Makanya nanti bagi orang yang sering mendengar yang negatif, maka dia akan berpikiran bahwa dia itu pun akan negatif. Yang kedua, apa yang dilihat. Ibu bapak sering melong mana, sering melong saha, itu bakal mengaruhkan karena pikiran. So geranya sering melong ustad, sering melong penyanyi dangdut. Semua, itu bakal pengaruh karena pikiran. Ya punya. Ibu gari loba melong artis matinganya, loba melong selebritis bakal beda jeung bapak jeung ibu. Kenapa? Karena setiap apa yang kita lihat itu akan berpengaruh terhadap pikiran. Yang keempat, apa yang kita dengar, apa yang kita kemudian lihat. Dan yang ketiga adalah bapak ibu, apa yang dibaca oleh kita akan berpengaruh terhadap pikiran kita. Sok tinggal aya jalmi loba maca naon, eta teh bakal pengaruh karena pikiran. Dan ada orang yang membaca sesuatu yang bagus dan itu akan berpengaruh terhadap pikiran. Apa yang dilihat, apa yang didengar, apa yang dibaca, dan apa yang ibu bapak sering kali bertemu dengan orang itu akan berpengaruh terhadap pikiran kita. Mudah-mudahan Bapak Ibu pada hari ini, pagi ini, semua pikirannya adalah pikiran yang positif. Walaupun tidak semuanya lagi mikir, tetapi mudah-mudahan pikiran kita adalah pikiran yang positif. Hari ini saya akan membahas beberapa hal yang merusak otak manusia. Punten Pak, di neraka ge jalmi anu pangringana siksa teh naon anu yagli dimaguhu, anu dipasihan senal, dipasihan sapatu tina besi tapi ngagolak otakna. Dan itu ternyata tidak diberikan lagi kepada yang lain kecuali kepada paman Rasulullah yaitu Abu Thalib. Yang lain tidak akan mendapatkan siksa yang seperti itu. Kata Rasulullah, inna akhwan, sesungguhnya paling ringan dia itu yaumal kiamat atau min akhlin nari yaumal kiamah adaban, yaitu siapa? Jamrotani, orang yang dikasih kemudian sepatu, orang yang dikasih kemudian dia itu kasut, tetapi yagli dimaguhu, tapi ngagolotrok di dia. Ngagolotrok pa di dia. Tah jalmi-jalmi nu ngagolotrok otakna, aya nu ngagolotrok di dunia, aya nu ngagolotrok di akhirat. Mending ngagolotrok di mana? Lah, ada orang mah bade di mana lagi alim punya ngagolotrok di dunia tidak bagus, kemudian ngagolotrok di akhirat tidak bagus. Kenapa? Karena nanti ada pola-pola yang dipikir ataupun yang apa, yang ada di otak manusia yang itu akan mengganggu. Kenapa Allah menyebut otak orang yang paling ringan? Karena manusia yang paling ringan siksanya adalah otaknya nu ngagolotrok.
Mata sigananya nu taya otakannya gampil di akhirat nanti banyak mau disiksa, lain mau disiksa nu taya otakan mau. Kenapa? Karena dia badannya semuanya akan habis. Siapa orang yang dia itu nanti di akhirat, dia itu yagli di maguh ngagolotrok otakna, hiji anu sok judi. Ya, jalmi nu sok judi, eta teh bakal ngagolotrok otakna di akhirat, ngagolotrok di dia. Nah, margina, karena orang yang judi, orang yang dia itu melakukan transaksi judi online, nu ayeuna nuju pajengnya geuningannya. Kemudian orang lagi berjudi itu kenapa? Karena akan merusak 4 sistem otak. Yang pertama hipokampus, yang kedua talamus, yang ketiga pertal, yang keempat adalah korteks. Itu orang yang berjudi itu akan merusak 4 otak. Mungkin di akhirat lagi ngagolotrok otakna. Mada kelalirenan, ya, punten banyak. Kelalirenan, naon samargina, engke berat di dunia ngagolotrok, di akhiratnya ngagolotrok. Ya, mending tos lirenan. Kenapa? Karena ini banyak kasus-kasus yang begini, Bu. Banyak kasus-kasus yang seperti ini. Malah kemarin saya baca di surat kabar ada 179 janda satu hari di Kabupaten Bandung dan di Kota Bandung itu karena apa? Judi online. Judi online. Jadi seueur jana nu korban judi eta teh. Benteng punya. Kenapa? Karena dia cerai ini. Punten Bapak Ibu, kamari wae nalika Persib jeung Madura nuju di Majaralan sakitu we. Nya. Mohon anu bade judi-judi ge sok sarek menangkeun sa Persib atau Madura. Ngesidik Persib menang 3-0 dan dijudikeun deui. Tapi dah jami teh penasaran. Kenapa? Karena orang yang seperti itu dia akan apa? Dia akan rusak otaknya di dunia dan di akhirat. Yang kedua adalah apa? Yang dia meminum minuman keras. Anu sok ngaleutan pel, anu sok mabuk, teh ngagolotrok otakna teh, ngagolotrok di dunia, ngagolotrok di akhirat. Ya, atau saya meningkat ngaleut bajigur. Ya, bajigur gak aya keneh tinggal ibunya. Kemudian apa sari jahe aya keneh Bu, bade milanian susu aya keneh, cing teh aya keneh. Der nu dilaeut nu kieu tinggal komo karang taruna kudu cing saroleh naon magina. Ulah nepikeun ka ngagolotrok di dieu, ngagolotrok di akhirat. Kenapa? Karena ada 2 ataupun ada 3 manusia yang nanti di dunia otaknya golotok di akhirat. Nu kadua nu tah anu sok ngaleueutan nu kitu. Nu katilu naon? Anu syirik ka Allah. Makanya Abu Thalib itu kenapa dia itu diberikan siksa oleh Allah paling ringan karena dia itu syirik ka Allah. Percaya ka Rasul ngan teu percaya ka Allah sakitu hungkul. Ka Muhammad mah percaya Pak ngan ka Nabi akan ka Allah teu percaya. Akhirnya apa? Maka dia itu ngagolotrok otakna. Tah puntennya Bapak Ibu anu sok masih keneh ka paranormal lirenan. Pilih ngagolotrok. Nya hoyong beunghar geura tinggali sumping ka dukun-dukun we tinggal di sangsara. Ya, atau sayang beunghar mah ibu tinggal usaha bapaknya tinggal di damal dan datang ka ditu ditinggali teh dukun lagi kopiahna rusak gerapanya samlehna geura rarabet mah nya cing teh urang sayang beunghar datang ka ditu sampai ada orang yang dia itu apa Bu masih percaya kepada kesyirikan. Punten Bu anu gaduh susuk sok lepas-lepaskeun sarimpan di dapur susuk mah hijikeun jeung naon jeung tuh tinggal jeung katel jeung serok lain susuk dipapake keneh geus gantung-gantungkeun jeung serok. Ya. Atuh da usah mah teh hoyong geulis na hoyong kinclong sabarang mahasiswa 72 anger we 72 mah make susuk ge anger we ngagulawi. Lamun 27 kakara gulawi kali 72 mah anger ngagulawi. Tah saya meninggal make susuk. Ya, dugikeun ka punten Pak, saya kan usah punten gampang nyabutkeun abdi susuk di dieu. Mun aya nu ngangge di dieu ngarah demplon. Hari ngesini mah anggap repot punya dan pelon teh ayeuna punya tinggal di bulet teh keur ayeuna 27 hari 72 mah anggar we nya dipake calik teh ngadon ngarepet geura disararah dah atos kumaha kitu nya keun we budak punten Pak Bu geulis mah jeung kasep relatif eta mah teu kudu dipikiran ku urang ibu hoyong geulis wae teu kudu make nu kitu keun we dangke ge ngolotan goreng sorangan. Ini apa bunnya ibu saro ge hoyong kasep wae engke ge ngolotan mah anggar we. Bapak ge sami kenapa? Karena saya ibu bapak tidak perlu berdoa ingin tua. Tengah doa kolot ge awak insyaallah kolot mah bakal nuturkeun. Ini syirik ini enggak apa? Karena itu akan berpengaruh terhadap hidup kita. Dan ternyata orang yang syirik yang kemudian dia meninggal dalam membawa kesyirikan itu ternyata bakal ngagolotrok otaknya di dunia jeung ngagolotrok otaknya di akhirat. Karena apa? Karena ada bagian-bagian otak yang rusak. Kalau orang itu mabuk itu akan tidak 3 bagian otak yang rusak. Kalau orang syirik ada 3 atau 2 bagian otak yang rusak. Makanya Allah menyampaikan umat hindari judi, hindari kemudian mabuk, kemudian hindari syirik. Insya Allah orang di surga bakal selamat.
Salamet Bapak Ibu insya Allah. Tapi Pak punten, lamun dugikeun ka akhir hirup ibu jeung bapak salamet tilu ieu insya Allah. Ke bakal ngariung di surga. Otak urang bakal lebih kuat jeung bakal cerdas engke di ditu. Itu. Ustadz, bagaimana kalau di dunia otak kita supaya tidak atau sudah supaya bagus? Tadi saya berbicara tentang di akhirat, Pak. Kumaha Ustadz anu di dunia? Ibu bapak hindari 7 hal agar otak kita tidak capek. Ngarah orang karena pengajian semangat, karena ibadah khusyuk. Naon margina aya pangaruh tingali karena pengajian, karena tolabul ilmi, karena ibadah. Kenapa? Karena ada perkara-perkara yang akan membuat otak kita menjadi lelah. Ya, sampai judulnya hebat ini. Yaitu apa? Yang merusak otak manusia. Itu judulnya sampai hebat itu di dalam kitab itu. Dan saya menyampaikan kemudian dalil-dalilnya apa? Oh, hiji Bapak Ibu, yang merusak otak manusia yang pertama adalah apa? Kualitas tidur yang tidak bagus. Awas Pak, bobo mah kudu tibra, lain kudu lila, kudu tibra. Kerenaon lila ge ari teu tibra. Ustaz abdi mah cenah kumpul kulang teh ayeuna mah cenah sajam satengah terus gugah sawios, nu penting mah tibra we. Bet sare 12 jam. Nah, naonan lila teuing. Model ayeuna pun kan aya nu dicalan obat. Suami yang hebat apabila dapat berhubungan dengan istrinya sampai 11 jam. Nah, naon lila teuing. Capek-capek banyak awak, banyak batu mamu awak non, gimana urang hirup dia kuno gitu? Ya udah, kenapa tidak perlu dipikirkan? Kenapa laki-laki yang hebat apabila dapat berhubungan dengan istrinya dia lama lila teuing hirup mah atau sakit itu? Kenapa Pak tong dipikiran eta mah naon eta mah promosi obat kuat sakitu we? Ya. Kenapa suami yang hebat itu adalah apa? Yang dia dapat menunaikan kewajibannya begitu. Masalah lama dan tidak itu urusan lain. Tidur yang bagus apa? Wa ja'alna naumakum subata. Itu Quran. Orang Bu yang tidurnya nggak bagus Pak. Orang yang tidurnya nggak bagus itu pasti otaknya lelah. Sok tinggal utara bobo tinggal. Baru dak ayeuna Bu naon sababna? Ranking nararobah naon margina bobona teu sarae. Makanya tidur yang bagus itu. Sok. Matak ibu bapak lamun keur ngaji tunuh tong dipaksakeun ngolong ustad. Mending ngadoa we bismika Allahumma ya. Tibra begitu beres ustaz ban alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Begitu beres pengajian Allah sia mending ngemplong kana otak. Ya, daripada maksakeun ustaz ibu ngelong ustaz dikir-kir jadi lieur kana otak atuh. Udah tidur aja enggak apa-apa. Saya tidak memaksa Anda untuk melong saya. Yang penting ibu bapak tumanina. Begitu. Maaf Bu, saya belajar ya. Kemudian apa? Kata seorang profesor. Saya tanya, "Prof, apakah tidur harus lama?" Tidak, Pak. Katanya apa? Yang penting berkualitas. Ternyata saya baca di Quran, "Wa ja'alna naumakum subata." Yang apa subata itu? Lelah. Deep sleeping namanya. Sleeping kita lelap begitu. Makanya kalau ingin lelap tidur minum madu 5 sendok. Ya, minum madu 5 sendok. Dan alhamdulillah madu saya sudah diuji untuk dia deep sleeping. Dia begitu tenang ketika dia minum 5 sendok, masukin ke air diminumkan. Lain dagang madu ya. Jangan minum ngaleutan madu mah gitu. Sok ibu, mending ngaleut madu mending di madu. Tuh kan alimunya mending ngaleut madu. Kenapa? Air banyak Pak. Kemudian apa? Pala itu kan membuat tidur bernyenyak. Kemudian air cengkeh itu bagus itu ke tidur. Ya, itu bagus ke tidur. Kenapa? Bapak Ibu nu penting mah tong lami, nu penting mah kualitas tidurnya bagus. Quran sudah mengatakan wa ja'alna naumakum subata. Bagus ke otak. Kayak ngapalkeun teh babari Ibu mun pangajian teh jawab balik ka sertak. Lah, babari eta teh. Lamun pangajian teh nya ustad nerangkeunna lieur babari ka sertak. Kenapa? Karena otaknya bagus. Lihat Ibu, betul kan? Anak yang kurang tidur sok gede amak leresnya. Sok tinggal. Murang kali anu bobona kirang saya sok gede amak. Dia emosi, sekolahnya nggak bagus. Rata-rata orang yang tidak mau sekolah tidurnya tidak bagus. Begitu. Malah aya murang kali temporek ini sekolah kakara sarewu. Ari keur teu ini sekolah wengi dia itu nyileuk dan ini yang terjadi. Ibu bapak tidur yang bagus. Quran sudah menyebutkan gede otak jadi bagus. Pangke di surga mah bade bobo bade henteu bebas. Nya. Hoyong di surga sare wae. Di surga teh apa nih nunutan. Moal di surga mah moal nunutan. Di surga mah nyileuk we atuh lebat di surga nunutan wae. Ibu pas sare wae di keur mah di dunia di surga ge entong sare wae di surga mah pun nyileuk ya dan dia tidak pernah apa la ta'khudhu sinnatun wala naum. Sifat-sifat Allah akan diturunkan kepada manusia kalau dia ingin maka dia boleh buka, kalau dia ingin tutup maka dia tutup. Jadi di surga mah bade bobo bade henteu banget.
Margi moal puyeng Pak teu boboga di surga mah moal. Yang kedua adalah apa? Ya. Yang kedua adalah berjemur. Orang yang jarang berjemur, otaknya bisa lemah. Oh, tinggal. Kenapa? Quran juga yang mengatakan waja'ala syamsa sirojan. Tuh, jalmi mah kudu kasinaran matahari. Ibu hoyong geulis pan sahur dokter teh kenging kapanasan. Ya bener, iya bu geulisnya ngan otak lieur. Tinggal bukutan Pak, tinggal anu di Sararawah di jam 7 nepikan ka jam 12 kapanasan. Sugan aya anu tinggal bu otakna sararahe we. Kenapa? Karena dia apa? Karena dia tersinari matahari. Tidak boleh dia bergelap-gelapan. Dilarang orang mabuk. Kalau ada anak yang sering dia main gelap di kamar lalu dimatikan lampunya lalu dia buka HP itu nggak boleh. Kenapa Pak? Karena orang-orang yang gangguan jiwa rata-rata dia di kamar menggelapkan diri. Makanya nggak boleh. Dia harus tersinari. Waja'ala syamsa sirojan. Sok kasinaran ieu teh. Ieu kasinaran, ieu kasinaran, ieu kasinaran. Mudah-mudahan ayeuna lungsur matahari bunya ka dieu Pak. Sok urang bakal sehat. Ulah nuturkeun jangan ya ibu nanti ininya banyak masalah ya mukanya. Nanti kalau ibu ketersinari matahari atuh ditutupan beungeut teh. Atuh keur naon kasih kini kayak ditutupan wae mah sok buka punten bu anu sok kasawah di jam 7 sampai jam 12 tara aya penyakit berat tara sugan penyakitna bareurat hararampang paling ge naon roromeheun tara aya nu kanker naon moal aya sok tinggal punten Pak Bu anu sok kasawah tinggal tara aya nu kanker payudara naon sababna bu maaf badannya tersinari matahari tara anu bareurat tara anu miom kista anu paranyekit bareurat mah nu saricing di imah nu tara kasinaran mata ibu kudu atoh bapak lamun ningali salaki papanasan kudu atoh alhamdulillah mun lanceuk mah usah tara daek ka imah papanasan maksudnya adalah apa? Ini bu sinar matahari waja'ala si ataupun syamsa sirojan. Ini ternyata bagus ke otak Pak. Ashabul Kahfi tidur berapa tahun? 309 tahun. Lalu kenapa dia otaknya masih cerdas? Karena ada matahari watarosyam, ada matahari yang kena ke tubuhnya setiap hari. Itu kenapa? Karena matahari orang yang sering menggelap-gelapkan diri itu akan tidak bagus ke otak. Sok Pak minimal bu, urang teh atuh di dunia otak teh sae. Kan ada di akhirat mah urang can apal. Nu penting di dieu heula cerdas, di sini kita bagus, nanti ibadah juga akan nikmat. Itu yang kedua. Yang ketiga dalam kitab itu dikatakan apa? Manusia tidak bergerak. Awas jalmi mah kudu kitu teh. Wa nuqallibu datal yamin wa datas shima. Jalmi nu kan itu kadi eta teh sok sae otak. Pak, mata punten anu babari pikun sok lalaki kakolotnakeun non margina da lalaki mah beuki kolot teh beuki cicingeun awewe mah beuki kolot teh beuki lincah laris awewe mah beuki kolot teh Pak beuki gede cicing awewe mah kitu we cilincing cakra aya di imah nah teh kenapa karena secara alamiah perempuan begitu punten Pak awas Bapak jangan aneh kalau ternyata punya istri semakin tua semakin dia ucap kacau Sumun, peos bu meningkatnya anu celak asuk daripada nu celak kecelok. Nu celak kecelok masuk sehat, kalau nu celak kecelok masuk rudet. Makanya saya Pak, kenapa? Karena manusia itu wada ataupun apa? Wa nuqallibu datal yamin wa datal shimal. Manusia yang sering bergerak. Kenapa umur laki-laki semakin pendek dibandingkan dengan perempuan? Karena apa? Karena perempuan semakin tua semakin banyak bergerak. Dan itu bagus ke otaknya. Maka alhamdulillah pun tentu tinggal di pengajian. Naon margina sendiri ibu-ibu. Sabab naon kudu gerak kaji mah atuh. Mah biasa cari kue di bumi. Coba gerakan. Alhamdulillah bapak-bapak yang hadir sekarang ini dapat inspirasi yang bagus. Kenapa? Bapak, ibu, kenapa semua gerakan ibadah itu bergerak dari mulai ibadah haji sampai kita sholat. Punten Pak, ibadah haji saja itu 35 kilo manusia berjalan begitu aja. Namun ibu angkat haji, bapak angkat haji 35 kilo. Ku umroh wae atau 10 kilo bu tawaf tinggal di jeung sa'i. Kenapa? Karena manusia digerakkan oleh Allah agar otaknya dia itu bagus. Makanya sok Pak ieu tong cicingeun. Ngalinya sok ustad acolok ka dieu, ngacolok ka dieu, gucak acolok we gitu. Tapi kadire teh alhamdulillah ya Allah rezeki digampilkeun ku Allah otak ku Allah dipasihan dugikeun ka cerah ningali sok ibu tingali lamun di bumi weh ningali temok deui pan ari kaluar mah ningali sagala katingali
Ustaz abdi mah di bumi da aya foto cenah sok ditingali foto teh leuheung mun fotona keur sareuri kumaha mun cara medut. Nah, jadi yang kedua apa? Bapak Ibu, yang ketiga apa? Wa nuqallibu datal yamin wa datas shimal. Bergerak tubuh kita. Ya. Ibu sehat, Bapak sehat kalau kita gerakan. Sawios punten, bilih nu gaduh panyawat sok gerakeun. Ya. Asna sok era nu boga panyawat mah dibawa keluar teh. Entong ku ibu tungtun, yuk Pak urang bari moya. Yuk urang bari gerakeun, engke calik dina kursi roda ge keun wios kasinaran kagerakeun tubuhna bakal sae otak. Ya. Dan saya kemarin mengikuti training dan ternyata obat-obat yang berkaitan dengan pembuluh di otak itu rata-rata satu bersih ataupun tersinari matahari, yang kedua digerakkan tubuhnya. Dan Bu, murang kali anu lincah, budak anu hiperaktif jeung budak anu lincah otakna sok beda. Budak anu hiper mah sok pinter. Oh, budak anu hiper mah sok pinter. Namun tegede cicing di kelasna. Dibikin ka guruna gilir. Guru 8 ngagalorer kabehna ku budak hiji. Yang mana siapa ada budaknya pinter, kumaha ngagolerkeun guru. Siapa aduh Ustaz cenah budak lieur abdi hiji cenah kumaha kaluarkeun. Tong budak anu lincah di kelas mah tong dikaluarkeun mawa pinter ka guruna. Begitu Pak. Alhamdulillah Ibu ya, Bapak. Ini yang ketiga, yang keempat. Al-Qur'an menyebutkan Ibu Bapak yang membuat otak bagus itu apa? Quran menyebutkan wa anjala minas sama'i ma'an linuhya bihi man ataupun yuhyil mautan. Kata Allah, cing seueur ngaleueut cai. Tinggal Pak, ayeuna panas kieu 42 derajat kamari di Bandung Pak. Malahan di Arab Saudi ayeuna 50 derajat Celcius. Dan nanti akan banyak orang-orang yang dia namanya apa? Dia akan terjadi yang disebut dengan apa? Heat stroke, yaitu dehidrasi manusia. Quran, hiji, Ibu latihan napas, luka 2, latihan minum. Kalau saya begini prakteknya. Subuh 1 gelas, subuh 1 gelas, duhur 1 gelas, asar 1 gelas, maghrib 1 gelas, isya 1 gelas. 5 kali sholat terus 5 gelas. Eta hampir 1,5 liter. Tekedas 2 liter kuma ieu na we da cai mah kumaha tubuh urang dina Quran ge aya tinggal disebutkeun ku Allah air itu akan sesuai dengan kadar yang dibutuhkan oleh tanah, tidak sesuai dengan apa kudu 2 liter setengah ke heula kadar urang periogina sakumaha. Ibu tidak perlu berpikir harus 2 liter setengah Bapak tidak perlu, yang penting kadar Ibu berapa. Orang yang banyak aktivitas wajar 2 liter. Tapi kalau orang yang tidak banyak aktivitas itu wajar, biasa saja. Makanya praktekannya kata Ibnu Qayyim gimana? 1 gelas gugah bobo, engke lohor 1 gelas, da enteng Bu sakitu ge atuh 5 gelas Pak, atau 1 liter setengah eta teh. Tinggal Bu. Dan orang itu akan bagus. Lalu kemudian latihan bernapas di mana? Di sujud. Itu bagus ke otak. Maka Rasulullah kumaha? Fa'aksiru du'a fi sujud faqaminun an yustajabalakum. Maka Anda perbanyak berdoa dalam sujud karena besar kemungkinan akan diijabah oleh Allah. Namun margi dina sujud mah ngatur napas, Pak. Kamari nuju usum Covid anu eungap kan pi orang sujud. Nya. Mata nu tara sarujud mah areungap. Bisa yang engap, bisa tapi engap senang hati, sok sujud kan? Kenapa Pak? Karena dengan begitu enak, begitu. Air minum, kemudian dia bernapas di sujud, itu bagus ke otak, bagus sekali. Saya kalau anak mau ujian suruh tahajud dan suruh dia sujud 11 rakaat pada waktu dia jam 3, jam 4. Sok murang kali badai ujian, orang bilang pirang gugah 3:30. Oke, orang wudu ngaleueut cai heula, kemudian dia sujud. Itu nanti pada waktu dia ngisi-isian, itu biasanya pelajaran-pelajaran yang pernah dibaca ingat kembali. Hartos Pak, Ibu, soknya ulah dugikeun ka dehidrasi. Ibu teh ngaleueut cai herang mah sae gitu kana kulit. Ya, karena kulit teh sae gitu kan. Kenapa? Karena bagus kan ke kulit. Pada Quran lagi tinggal yuhyil mauta, bakal menghidupkan yang mati. Sel-sel yang rusak akan dibetulkan oleh Allah dengan minum. Anu gaduh asam urat, anu gaduh kolesterol, eta teh ku ngaleueut cai. Nya, jeung seueun ngaleueut cai. Matak caroge tong dipasihan naon? Sedang minum eta.
Cek ustad kayak gitunya ya. Jadi lamun cara ge hoyong naon sosna ini nikmat sekali ya. Ini cerita sedikit Pak ya supaya Bapak Ibu tidak terlalu ini. Kede dugi ka tabuh 7 we nya. Dan nya satu koma ustad bebas. Cuman panikna gitu ustad atuh mah kumaha ustad nya punya. Ini cerita Bu. Ini inspirasi saya. Saya selalu jadi bahan. Bapak saya meninggal dunia. Pada saat itu usianya mungkin 69 tahun. Nang pun bapak mah lamun nyarios nyeri teh Bu, tara dirasa. Jeung sakitu we alim di obat. Alim di obat. Nah suatu hari itu sakit bener. Jadi lamun tos nyeri teh kieu di juru panto teh dina kursi teh kieu. Apa kunaon nyeri cenah. Tos nyeri kitu. Ayo atuh urang dilanong. Entong. Engke geusna leungit kitu Pak. Ini bagus bagi saya jadi pelajaran. Dan ternyata suatu saat itu sakitnya emergensi sampai jujungkelan. Ayo urang ka dokter yuk. Atuh cenah ayeuna mah lah cenahnya. Bae paksakeun we ka dokter. Da tadina apa teh mung cenah kitu. Alim cenah ka dokter. Alim Bu sanes nyewa ka dokter, alim we gitu. Akhirnya saya dibawa Bu ke alisan. Lalu ternyata qadarullah begitu dicek, kemudian masuk sore jam 3, jam 7 malam saya pulang, jam setengah 12 malam meninggal dunia. Jadi cuma 1 malam. Hari ini saya ambil, saya ngobrol dengan dokter. Dok, haripun bapak kunaon? Ya teh Pak Ustad cenah. Ginjalna tos seet. Biasa seet kitu kumaha? Cenah lamun diparios kamari 2 tahun mah cenah kedah cuci darah 2 tahun tah. Tapi ieu mah da ahli, tapi dikersakeun Pak salami 2 tahun teh aya nanaon. Kitu we ukur nyeri. Itu kalau ketahuan 2 tahun sebelumnya. Ini harus cuci darah 2 tahun. Saya berkesimpulan begini, Allah nyaah meureunnya lamun cuci darah pada 2 tahun, samingon 2 kali, meureun kudu jujak-jajabnya. Bapak saya ngomong begini, apa mah maot ulang ngahesekeun aya di imah, sakitu Pak jawabanna. Sebelum meninggal ngomong begitu. Dan ternyata keseharian Bapak saya apa? Bu pun Bapak mah alim ngaleueut ciheran. Nu dileueut naon enjing-enjing, kopi sagelas cai teh samuk eta teh dugikeun ka enjing sakitu we. Saya baru tahu di sana. Enggak mau kalau dikasih ini teh. Pak ngaleueut ciheran. Ieu ge cukup. Si kopi sagelas Pak. Cai teh samuk tos sakitu. Dan ternyata itu kata dokter, ini sudah hampir 7 tahun ginjalnya rusak. Tuh Pak, jangan ilmu. Kusim kuring tong diturutan anu kitu nama. Tapi eta Pak, kusim kuring mah diturutan teh naonna sakitu we. Apa malamun maot mu ngahesekeun batur. Eta mah hese we diturutanana. Sabab naon? Urang mah sakapeung rek maot wae horeak. Sok ibu cobinya lamun ditaros bapak keur jarak jagi dah hoream sok ditanya mah sok lamun hoyong ditaros eta naon margina sok cobi engke mah ternyata orang yang sudah tua itu lihat pasaran itu mau naik itu. Jadi lamun anu kolot Pak ninggal pasaran teh hayang numpak eta teh. Hayang numpak. Ustaz cenah hoyong numpak eta cenah siga ngeunah mah hoyong numpak eta coba geura Bu. Ayeuna ibu sarieun jeung bapaknya engke mah geus kolot hayang numpak nu eta. Dan apa jawab Pak? Engke kumaha lamun ngantunkeun kan bae cenah tong dia entong mungkin apa geus hayang numpak nu eta kitu. Mata naon sababna pasaran diteuneun di tukangan masjid. Sabab tong boro-boro jamaah ustaz ge sarua sarieun. Ya. Ada 2 pelajaran yang hebat. Yang pertama adalah air, yang kedua adalah apa? Eta. Pun bisa mah mau tetong ngahesekeun budak. Kebayang kalau saya 2 tahun setengah harus cuci darah bapak saya. Mungkin harus digilir anak-anakmu. Yang kedua harus disiapkan semuanya. Dan waktu itu tidak terpikir apa-apa. Ternyata Allah kasih itu. Ini yang luar biasa. Pak ibu ge urang kitunya, urang mudah-mudahan teh disuhunkeun ka Allah teh. Mudah-mudahan ya Allah, urang ge mayun ka Allah teh ulah ngahesekeun nu di jero imah. Tapi eta teh da enteng di tempat teh ilmu nya enteng kudu ikhlas.
Ibu eta punya cai naon? Mangga ngareuleut eta raya teh. Gaya pangian atuh ngaruleung. Pangian ngaruleung. Kemudian yang selanjutnya. Jadi nanti Pak, wa mimma khalaqna an'aman wa anasya katsira. Nanti bakal banyak sel-sel yang diperbaiki oleh Allah kalau dia itu minumnya bagus. Kemudian yang selanjutnya yang akan merusak otak itu yang ketika yang selanjutnya adalah apa? Sering dia scrolling HP. Scrolling itu begini. Namanya scrolling. Dan itu ternyata Bapak Ibu, ada orang yang dia per hari 12 jam. Kenging, itu teh karena otak dan raksa. Dan ternyata paling bagus per 2 jam, istirahat 5 menit, begitu. Dah tuh dah ini mana ini get TikTok kan baheula mah ngaredoknya hareupeun di padina teras teh ayeuna mana nuju naon nuju TikTok kan gitu coba. Dan terus teu aya nu ngaredok punya anu ngaroblos di situ teu aya ayeuna nuju kitu we. Kenapa? Karena bukan tidak boleh, ini bagus. Kenapa? Yang tidak boleh itu adalah apabila kita membuka tanpa tujuan. Itu namanya scrolling HP. Jadi sampai dia 12 jam nagen lagi. Matak murang kali ge wartosan Bu, mun per 2 jam istirahat, tutup heula, senang ngaleueut heula. Eta teh kana otak pangaruh. Kana otak pangaruh. Ibu bapak juga sama. Ya, da tuh urang bawa anak teh, ya Allah, ieu teh meuni hayang ieu Pak, ini ieu teh kaop naon teh kali punya. Ieu mah tingali Pak baterai na seet ge geuat urang teh mendikeun rancing geus neangan naon? Neangan casan. Tingali. Salat telat mah sugan neangan masjid da henteu. Ieu mah telat Pak, wah suka mana casan. Nepikeun ka parebut casan jeung indung budak. Oh mama heula cenah. Ah cenah ade heula, mama heula eta parebut Bu. Ceuk sasan teh ngari abis yang diparebutkeun kieu. Ya. Karena Bapak karena itu bukan enggak boleh. Saya juga buka Pak. Saya juga buka, enggak apa-apa. Yang penting tujuannya jelas buat apa? Ada yang buka HP, buka WA, ada tujuan. Yang penting tidak boleh scrolling lebih dari 12 jam. Saya baca ternyata 2 jam istirahat. 2 jam istirahat, mangga teh naon ngan ulah kamalinaan naon ge. Engke kana otak janten teu aktif. Makanya sekarang makan apa Bu? Banyak anak yang tantum. Da ayeuna mah ngabebenyokeun budak teh kunaon? Tok sakit tuh we. Maksudnya ieu si ade meuli ceurik wae sok bere HP. Dibere cicing budak ayeuna mah. Eta teh ranteng teh jeung inungna sarua teh. Ya, karena emang seperti itu sudah kesulitan Pak mencari solusi. Sudah kesulitan mencari solusi. Ustaz bagus tidak? Bukan bagus dan tidak, tetapi anak harus selalu keringat keluar. Keringatnya harus keluar. Tuh Pak, keluar keringat tinggal Bu, kesan. Mana naon muka HP ge da keluar kesan. Yang penting apa? Yang tidak boleh itu tidak keluar keringat, itu aja. Dan anak jadi tantum kalau tidak keluar keringat. Kenapa anak lamun aya kahoyong ngajerit terusnya murang maring karena dia tidak keluar keringat, itu aja. Dan ibu bapak ngabebenyokeun ku eta. Punten Bu, sanes simkuring sanes bapak ibu simkuring geus sakapeung sok itu. Ningali budak ngadat ge ku indung bapana sok ditinggali teh. Geus bere HP cenah. Jo cicing we budak teh. Dan ini akan menjadi ilmu bagi semuanya. Makanya ibu bapak berikan keringat. Senang keluar kesan. Makanya sekarang ada fasilitas baru di pesantren holistik untuk anak berjalan di jembatan supaya dia itu apa? Otaknya bagus. Saya sudah bikin jembatan khusus untuk anak-anak. Jadi kalau dia nanti naik jembatan itu di pesantren holistik dan dia otaknya jadi bagus. Kenapa? Karena menyeimbangkan bagian otak. Begitu. Ibu-ibu yang ingin berkunjung kembali sudah ada fasilitas yang baru untuk menyeimbangkan otak kita. Kemarin saya belajar dan ternyata jalmi anu sok papah dina galengan serang eta teh sok pinter otakna. Sok pa, lamun sok mapah dina galengan, margi dina galengan mah kudu keseimbangan otak. Mata nerapi murang kali anu kirang nyarios eta teh cenah mapah dina galengan. Kira gaduh murang kali anu nyariosna kirang lancar, cenah nyarios cenah mapah dina galengan. Kesana. Nanti dia jatuh ke mana? Kalau jatuhnya ke kiri berarti otak kanan dia yang kuat. Kalau jatuhnya ke kanan otak kiri yang lemah. Begitu aja. Mata kapungkur mah kaserat teh di galengan teh tara ningali galengan tos kieu teh lah lancar otakna teh. Begitu. Makanya anak-anaknya pintar-pintar. Pintar-pintar. Rata-rata jadi profesor, jadi doktor. Padahal bapaknya cuma kunjungan ke sawah. Kenapa? Karena itu. Ya.
Kemudian jangan kelebihan gula. Ya, kalau gula itu kan lelah ke otak. Makanya orang yang kelebihan gula suka mikirnya telat. Puntennya orang-orang yang dia kelebihan gula begitu. Bukan tidak boleh manis, tapi jangan kelebihan. Karena tanin akan mempengaruhi emosi dan termasuk ke otak. Dan yang terakhir, jangan terlalu banyak informasi yang negatif. Siti Aisyah mengatakan, salasun yajlibal. Ada 3 poin yang akan membuka pikiran kita menjadi tenang. Yang pertama adalah apa? An-nadroh ilal khudroh. Ibu, bapak sering lihat yang hijau-hijau. Ya, namun ke gunung, ke kebun teh, saya karena otak. Saur Siti Aisyah. Yang kedua adalah apa? Wa ilal ma'i yajri. Sering nguping suara cai. Ya. Kemudian yang ketiga, wa ilal wajhil hasan. Sok sering ningali anu kasep jeung nu geulis. Eta teh kana otak teh beda. Sumun saha we ku bapak ku ibu. Tapi minimal lihat yang hijau-hijau gitu ya. Ibu tinggal itu bagus sekali. Kenapa? Karena itu ke otak. Untuk itu semangat belajar dipengaruhi oleh kelelahan otak kita. Kalau otak kita tidak lelah, insya Allah belajar kita akan semangat. Dan ibadah pun akan pengaruh, Bu. Namun orang semangat, Pak, otaknya saya, dan ibadah di semangat, Bu. Jadi supporting kita. Terus otak kita bangun dengan yang lebih baik. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang hadir pada kesempatan kali ini, kita tidak mau nanti otak kita mendidih di akhirat. Untuk itu perbaiki kita di dunia, dan insya Allah kita akan bertemu, berkumpul dengan orang-orang yang dipilih oleh Allah. Silahkan, alhamdulillah kepada Karang Taruna RW 5. Mudah-mudahan pengajian ini terus berlanjut ya, dan jangan dihentikan supaya nanti RW-nya lebih berkah, masyarakatnya lebih bagus. Karena bagaimanapun kalau tanpa diberikan bekal ilmu agama, manusia tidak akan bagus dalam menghadapi hidupnya. Sakitu panginten ti Ustad, Ibu, Bapak Wilujeng, cing sehat sadayananya, cing arageng milik, anu ayeuna tahun ayeuna bade kurban, mudah-mudahan digentosan ku Allah rezekinanya. Anu teu acan sangem kurban tahun ayeuna, Ibu Bapak kudu sanggup narima daging kurban. Cuman, mun kan gitu ya, lamun teu sanggup kurban kudu siap narima daging kurban. Salariap sadayana? Insyaallah. Nah, satari keneh nu narima ieu teh. Calios teh naon Kak. Marga anu kurban ya teh anu nampina punya teh sah. Makanya mudah-mudahan yang berkurban tahun ini Ustaz doakan digantosan ku Allah. Nya anu tahun ayeuna teh kurban tahun payun cing aya rezekina. Tos sakitu cekaplah nya tong panjang-panjang teuing kirang langkung sajam setengah. Mun pan angkat setengah genep. Dugi ayeuna punya sawios teh naon. Yang di belakang sampai yang di depan, insyaallah semua yang hadir ini adalah sudah dipilih oleh Allah. Dan nanti bertemu lagi dengan saya di kesempatan yang akan datang. Jangan bosan bergabung dengan Ustaz Ucu, karena saya juga tidak bosan bertemu dengan bapak-bapak, ibu-ibu. Kenapa? Karena teringat kata-kata Imam Ghazali. Ya, ini terakhir ini. Lamun jelema yang maju, kudu deket jeung nu maju. Lamun jelema hayang hancur, deketan jelema nu hancur. Lamun ibu diomongkeun ti tukang, berarti urang teh keur dihareup. Nya, sok aya nu ngomongkeun we ti tukang, keun bae urangna keur dihareup. Sabab lamun ditomongkeun anak sajajar, moal diomongkeun ti tukang. Ustaz cenah Ustaz sok dicarioskeun ti pangkarakeun bae da Ustaz nu keur dihareup. Lamun ibu ayeuna aya nu ngabetot bapak berarti urang teh keur maju. Sabab moal mungkin keur cicing mah dibetot batur. Nya, alhamdulillah semakin banyak yang menghina kita akan mengurangi beban hidup kita. Lamun aya jelema nu ngewa ka bapak ka ibu, keun bae tong di pikiran eta teh ngurangan nu nganyuk ka urang. Sumun pan anu ngewa moal nganyuk ka urangnya. Dan nu nganyuk mah nu wawuh jeung urang. Mata mun loba nu ngarewa ka urang bersyukur, moal loba nu nganyuk ka urang sakitu.
Kenapa? Karena kita tahu bahwa kita mampu. Tapi ketika kita bawa, bukan tidak boleh. Tetapi ibu murahan terus yang kuring. Bisa itu sana. Ibu itu nu RT lu sana nyewa kausan mau nganyuk. Aya keneh teh RT nu lain. Aya sana RT 2. Sok mau nganyuk. Naon sababna? Manya nyewa nganyuk kenehnya. Nah itulah Pak ilmunya. Jadi kata Imam Ghazali sekali lagi. Bergaulah dan dekatilah orang-orang maju kalau kita ingin maju. Ya. Dan saya mendekati jamaah karena saya ingin maju. Karena terkadang masalah yang saya sampaikan itu adalah masalah yang ada di jamaah. Simkuring mau maca Pak, namun ada masalah di jamaah. Dan ibu naroskeun teh ke simkuring mah bakal maca hiji waktu. Sami, matak moal aya ustad nu pinter lamun teu boga jamaah. Moal pinter ustad lamun teu boga jamaah. Naon sababna? Rek nerangkeun sorangan saha jamaah. Pintar itu karena ada jamaah. Dan saya merasa pintar karena ada jamaah. Itu yang paling penting. Makanya selalu bersyukur kepada Allah dan berdoa. Mudah-mudahan jamaah cing paranjang yiswa. Kangonaon ustad. Ngarah ustad ge panjang nerangkeunana. Panjang yiswana. Debak kaloba maca. Ustad Usman kapungkur. Simkuring emut keneh nuju di pasantren. Lamun ustad geus eureun maca. Moal loba nu nguleng. Tapi lamun ustad loba maca. Bakal loba nu nguleng. Oh ya teh emut kan berarti ustadz teh kudu diajar dan belajarnya seorang ustadz dari jamaah. Ibu gaduh masalah tuh, itu mau bodoh kau ustadz. Begitu kita harus gaduh masalah, ustadz lagi mau mikir. Tapi begitu ada ustadz itu akan membuat pintar. Kamari ainu narusin kasih kuring kenging teh ustadz kurban doma tapi nyungkeun daging sapi. Sopan kudu mikir. Ya, anu kurbana itu nu mikirna ustad kan. Nah, atuh teh mun ustad abdi teh da kurbana domba ngan hoyong mungkin daging sapi kenging teh. Nah, ibu jeung teh resep daging domba mun sana ada di bumi darah tinggi. Naon urusana? Tapi kan ini harus dijawab secara ilmu ya. Sok harus dijawab. Kumaha ngawalarna? Sok ibu punten lamun ayeuna diuwihkeun kenging teh kurban domba ngenge mungkin daging sapi. Tuh ibu wae bapak ngahulang. Ustad ge sarua ngahulang naon sababna bingung kumaha ieu teh engke sakur jelema nu kalurban domba engke bakal minta sapi kabehanana leh mun sapina aya anu riweuh mah Pak haben rapat kurban di masjid nepikeun ka panitia 40 ari domana can hiji-hiji acan dugikeun ka ditaros kenging ustad cenah rapat cenah kanggo kurban aya kurban teh acan rapat teh haben. Tapi ibu, itu masalah solusi kuning. Kalau tidak dijawab dan ustadz itu harus pintar menjawab persoalan. Sampai ada yang bertanya, ustadz, abdi cenah kurban tapi abdi mah teu dicanak cenah. Mana kumaha? Eta urusan nu kitu teh Pak siga nu enteng eta teh. Dugikeun ka ayeuna punten nya, masalah kulit teh beres-beres atuh. Aya we nu nanyakeun kulit nya. Bari kulit mah geus teu masalah. Tapi ditarus kene buat teh kumaha cenah kulit lamun diical kumaha lamun kulit dibagikeun tuh eta teh Bu dugikeun ka kitu Pak kenapa karena selalu ada masalah sampai sekarang lagi ada apa kenging teh kurban nganyuk anjeunna nganyuk artos keur mayar kurban keur meuli kurban kenging teh karena teh masalah semua jeung masalah kurban mah munculna Idul Adha luar Idul Adha mah tarang-tarangnya kedu karaya. Berarti persoalan hidup kita selalu akan ada. Untuk itu, Ustaz doakan, mun ustadna paling terjamaah ge insyaallah ngiring pinter. Sakitu pinten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.